Abdi hampura Bapak. Abdi deudeuh abdi nyaah ka Bapak. Abdi alim paturai sareng Bapak. Namun dalam dikumaha ayeuna abdi waktosna papisah jeung Bapak. Pamitan Bapak. Mugia pengorbanan anu ku Bapak parantos dikorbankeun. Mugia Allah ridho. Mugia sing janten hikmah. Alhamdulillah Bapak. Abdi ayeuna parantos gaduh tanggal waler. Doa ti Bapak mugia kenging ijabah nu Maha Kawasa. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah bagus. Geulis semangat geura rangkul geura gabrug eta Bapak hidup kasep mah. Dirangkul. Mangga lajeng Bu. Abah, Bapak teh tangkalna darajat Abah. Sumuhun. Ieu tak-tak nu tadina jugala teh Abah kiwari geus rerempo Abah. Terus eta sampean nu Beurang jeung ngalengkah. peuting teh. Iwal ti nyiar nafkah jang kabagjaan nu jadi anak. Budak teh Abah biasa teh barang penta tara make duduga Abah. Leres. Anu jadi anak teh kudu pok-pok pek segala rupa anu menta teh ka bapa Abah nya. Leres. Sekali deui Abah, abah dihapunten abdi dua. Ada ti buruk. Insyaallah. Ti bapa sadaya. Alhamdulillah. Mangga geulis kasep galesotkeun. Hidup kenging pangdoakeun janten ibu teu janten rama hidup. Mugia Allah ngaijabah kana doa segala rupi. Amin. Kana doa ibu rama hidup. Amin. Mugia urang sadayana anu nyakseni dina ieu acara. Mugia doana sing diijabah ku Nu Maha Kawasa. Mangga kasep geulis. Abah mangga. Abah we ya ka dieu. Mangga, mangga. Urang lajeng.